Assalamualaikum baraya, patepang deui sareng sim kuring dina vlog anu ka-12 ieu. Ayeuna sim kuring rek maturan pun bojo kulantaran hoyong lauk emas. Saurna bade enak laukna dipais. Sateuacan dugi ka tempat tujuan, sim kuring resep ningal pare kagungan batur. Mudah-mudahan mah kapayunna tiasa kapimilik ku sim kuring. Jadi jalmi mah teu kenging ponok karepan baraya. Sugan teu ayeuna, tapi da moal mungkin ku ayeuna mah, da artosna ge acan gaduh. Engke we ngantosan gajihan tina konten urang peser sadayana. Tapi duka iraha gajihanna ge baraya. Tah nuju mapah aya buah anu menarik perhatosan sim kuring. Jiga bade amis ari pas dicobian. Yap ah ayeuna mah atos teu panasaran urang lajeng ancrub ka balong. Urang newak lauk ku ngadadak meuni hese ngalahna ge abong-abong lauk hirup nyawaan teu daek cicing. Idek ka ditu idek ka dieu can beunang-beunang wae meuni hese piraku kudu disaatan mah. Pira ge ngalahna ge keur hiji. Yap ah urang cobaan deui tewak. Tah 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 asa aya kacabak. Tah geuningan sia teh beunang. Kulantaran laukna tos beunang, videona dugi ka dieu heula nya baraya.